nyaeta ku ngalaksanakeun parentah Allah. Oh ini salat urang ngara hirup hate, saum urang ngara hirup hate, zakat puasa sadayana amal ibadah eta teh ngara ngahirupkeun hate. Ini dua wal intiha an-nahi ngeuleungan kana parentah akan larangan ti Gusti Allah. Ieu haram eunang urang, mabok haram eunang urang, judi haram eunang urang. Ari urang kumaha nu ieu dikeuyeuh ibadah mabok jalan. Itu hari kata hirup mah. Moal hirup. Bat aya jalmi teh anu sagala osok. Salat osok, puasa osok, ngaji osok, mabok oge nyaosok, judi nyaosok, segala osok. Kata golongan teh moal bisa ngirup hatena. Komode itu segala tara. Salat tara, puasa tara, zakat tara, judi oge tara, masih teh tara segala tara. Hirup hatena moal hirup. Ya kan hirup hatena hiji ngalaksanakeun parentah Allah, nu kadua direngan anu dieureun Gusti Allah. Eta unggul sanes was-sabr. Nah, ieu nu paling abot mah tilu sanes kedua ngalaksanakeun parentah Allah. Nabihan larangan ti Gusti Allah. Sanes eta unggul hirup hate teh aya hiji deui ulama was-sabru ma'ahu. Kana sabar anjeun babarengan ti Gusti Allah. Innallaha ma'as sabirin. Ulah aya parepaos sabar teh aya batasna. Teh aya batasna. Batasna sepanjang urang sasarangan jeung Gusti Allah jalmi iman, urang kenging urang kedah sabar, sabab urang sabar teh eta teh sasarangan Gusti Allah. Innallaha ma'as sabirin. Sabar tina naon? As-sabru ma'ahu sa'al balaya. Kana balai ti Gusti Allah. Wa qadatu wa aqdaru. Kana qada papasten ti Gusti Allah, papasten sae, pasten awon. Tah urang teh geus napi kana papasten ti Allah teh. Janten jalmi beunghar, janten jalmi miskin, janten jalmi anu pangkat, janten masyarakat, janten jalmi pinter, janten jalmi bodoh. Eta terus kantos hati Gusti Allah. Ya, jadi hoyong-hoyong urang. Nabi kana papasen ti Gusti Allah. Was-sabru ma'ah. Tah eta as-sabru sabar ka Gusti Allah lamun urang tiasa sabar kana papasten ti Gusti Allah eta hirup hate urang teh. Jangan teu cekap hungkul belah mana urang hate urang teu hirup teh. Puasa kosong, salat kosong, zakat kosong, ibadah kosong, terus judi tara, mabok tara, maksiat tara, salat tara, tapi hate teu hirup wae. Nah, ieu mungkin kadua nu katilu ieu. Naon katilu teh teu sabar. Karena papasten ti Gusti Allah. Bukti naon ngeluh wae. Mama cekap sakieu nih. Ya itu aya ngeluh jeung aya teh sagala rupa gitu ya. Kan oleh sagala nabi. Namawi pahala jalmi anu sabar innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Pastina pahala jalmi anu sabar teh mung Allah tanpa aya batasanana. Jalmi sabar mah di dunia jeung di akhirat. Ari sabar teh naon atuh? Sapali ulama nganafsir ta'rifan sabar teh. Ngan gampang we lah ta'rifan sabar. Habsun nafsi min alam min balwa eta teh. Anu masyhurna. Disebut sabar teh ngajaga diri tina nyerina balai. Ini sabar sabarna. Nyeri